Selamat siang, Pak. Selamat siang. Maaf, dengan Bapak siapa? Samin. Oh, Pak Samin. Dari rombongan seni apa, Pak? Seni Dugol. Oh, ti Dugol, Pak Pate. Mohon. Tiasa diuningakeun, Pak, sejarah-sejarah nak Dugol teh kumaha? Mang, abang. Kieu riwayat sama Pak. Abdi nyiptakeun masalah seni Dugol teh kapungkur sejarah tahun 61 zaman Pager Bitis janten besetna DITII teh Pak kerjasama sareng APRI janten nurunkeun DITII ti leuweung teh Pak kanggo kokol sareng baburuncing. Oh gitu. Tanya abdi nyiptakeun seni sejarah oge nya Pak nya sejarah oge sejarah oge kapungkur mah kieu Pak. Saleresna mah ngawartosan peribadahan teh kapungkur mah ku bedung. Janten kapungkur mah nya upami tos dur bedung teh masyarakat teh kempel ka masjid. Nah, rupina abdi ge ngarek masalah ngarintis masalah seni eta teh Pak rupina kitu menawi sareng menawi janten upami ayeuna biasa abdi nyiptakeun seni eta teh tiasa ngetuk masyarakat dina masalah peribadahan. Amin. Gitu menawi tiasa ngetuk hati masyarakat peribadahan tiasa sempati karena peribadahan. Oke abdi ayeuna apa salaresna mah hampir tos pareum ieu seni teh. Salaresna mah berkat padan ramil nu enggal nya Pak. Berkat padan ramil nu enggal tiasa merhatoskeun karena ieu seni-seni uhun abdi nganuhunkeun pisan ka padan ramil. Tanu mawi abdinya nganuhunkeun pisan ngaraos bangga ka padan ramil. Gaduh pimpinan nya Pak. Gaduh pimpinan anu tiasa merhatoskeun toleransina ageung nya Pak. Karena sejarah-sejarah kapungkur. Tarupina katerangan ti abdi mah rupina mung sakitu. Bae Pak anu penjelasanana mah dina secara. Punten Pak, ai bapa teh kawit di mana Pak? Abdi kawit di Kampung Cilaut. Cilaut teh Desa Panyindangan. Oh, ti Panyindangan. Kacamatanana ieu Cisompet. Oh, masih Cisompetnya. Mohon Pak hatur nuhun panya. Mangga wilujeng siangnya Pak. Mohon abdi. Wilujeng mainnya panya. Mohon. Iya Pak, assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam.